Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah. Kalanya. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, kita lanjutkan lagi pembahasan masih berkaitan dengan masalah sabar, yang pada pembahasan lalu sudah dijelaskan oleh Imam An-Nawawi dalam hadis yang menjelaskan tentang bagaimana kesabaran seorang ibu juga seorang istri ketika ditinggal mati oleh anaknya yang masih kecil. Nah, kemarin sudah tergambar secara jelas bahwa kesedihan itu tidak perlu membuat kita menjadi menghambat aktivitas biasa kita, apalagi aktivitas yang merupakan kewajiban. Jadi ketika orang dalam kesedihannya masih tetap mampu menunaikan kewajibannya, apalagi mampu melaksanakan hal-hal yang sifatnya sunat, maka itulah yang disebut dengan sabar. Jadi henteu pedah kersedih, jadi we ibu teh murang maring ka salaki. Padahal salaki kita teu apal nyebunya, tapi jol geuleuh we ka salaki teh. Nah, buat geuleuh pokona budak maot geuleuh aja. Kan teu nyambung teh gitu. Atau dengan alasan kesedihan kita kemudian lalai terhadap kewajiban-kewajiban kita, kewajiban sebagai istri, kewajiban sebagai orang tua, kewajiban sebagai ibu, kewajiban sebagai masyarakat, warga masyarakat, dengan mengatasnamakan kesedihan. Jadi jelema sabar mah mau dijadikan alasan rasa sedih dan kesengsaraannya itu untuk melanggar aturan-aturan yang harus dia taati. Jadi ulah gara-gara PPKM ibu teh nyebunya jadi we nyolong gitu. Gara-gara PPKM ibu teh teu mayar hutang. Nah, ibu teu mayar hutang atuh da PPKM. Kenaon hubunganna PPKM jeung teu mayar hutang, Bu? Itu bukan duit. Iya. Jadi maksud saya bukan tidak bisa bayar hutang, nepikeun ka embung mayar hutang dan ulah embung ada hutang mah wajib banget. Ibu rek PPKM ibunya dagang rek teu payu, salaki rek dipecat, mun boga hutang mah tetep kudu dibayar. Jadi ulah mentang-mentang ibu susah jadi nyusahkeun batur tak kitu. Jelema sabar mah moal kitu. Makanya kan Nabi mengatakan orang yang sabar itu ujung-ujungnya akan khairon, akan memberikan kebaikan, memberikan manfaat. Justru nepikeun ka yang lain teh terenyuh gitu nyebutnya. Naon terenyuh teh bahasa Sundana teh? Hah? Terenyuh teh naon, Bu? Naonnya? Nya terenyuh teh sakitu keripuh eta si ibu masih kene bisa mayar hutang. Tah kitu-kitu kudu teh kitu. Sakitu kergering masih kena bisa memberikan pelayanan yang baik. Sakitu ditinggalkeun maot ku budak angger kasalaki masih kena bisa melayani dengan baik. Nah, kan sikap-sikap itulah yang nanti akan menimbulkan khair, menimbulkan kebaikan yang bermuatan manfaat. Jadi nyebutnya perilaku ibu terjadi contoh orang lain, sehingga
tidak ada alasan bahwa kesengsaraan itu boleh kita melakukan kejahatan. Nah, ya buktina aya si ibu ieu sakitu susah, anger bager. Si ibu ieu anger susah, dagang teu payu, anger hutang memaksakeun mayar. Itu kan jadi contoh kebaikan. Jangan sampai nanti justru sebaliknya. Gara-gara ibu susah, nepikeun ka ibu kemudian menyusahkan orang lain. Peperiheun atuh urang susah, batur-batur senang gitu nyebutnya. Itu sanes. Atau dibalik, peperiheun batur susah atuh urang senang gitu. Eta ulah kitu nyebutnya. Jadi ulah nepikeun ka tidak boleh madorot dan tidak boleh memadorotkan. Jadi orang sabar itu justru akan bermanfaat dan saling memberikan manfaat. Contohna nu kamari nyebutnya ku kesabaran Ummu Sulaim nyebutnya sakitu keur sedih, sakitu keur salah kita anger we dilayanan. Apa akibatnya Bu? Allah ganti kan anaknya yang hilang dengan anak yang lain, bahkan anak yang lebih baik, lebih berkah dari yang Allah ambil. Itu hikmah ketika kita melaksanakan kesabaran. Nah, selanjutnya kayak makalah jadi fotokopikan Bu. Hadis ke-45 Imam An-Nawawi mencantumkan lagi itu untuk memperkuat dan mempertegas naon wae sih sabar teh, kumaha sih bentuk nyata kesabaran itu. Jadi ulah ngasaukur teori tapi eueuh contohna sudah kan, contohna kamari Ummu Sulaim. Tah nu kadua ieu contohna Bu. Contoh nyata sabar teh. Buktina teh ki ngaaplikasikeun ngalarapkeun kana kahirupan teh kumaha sabar teh. Tah ieu di ieu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dan dari Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah telah bersabda, laisa syadidu bisur'ati innama syadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadabi. Orang yang kuat hakikatnya itu bukanlah orang yang karena banyaknya berkelahi. Jadi nu disebut hebat jelema jagoan teh lain jelema nu resep gelut Bu. Atau lamun unggal gelut menang wae lain eta cenah hakikat orang hebat itu. Orang yang hebat dan gagah itu adalah orang yang dapat menguasai dirinya di waktu sedang marah. Oke, menguasai diri sedang marah teh kumaha Bu? Aya nu amek biasana hayangna naon Bu? Hayangna neungeul leuwih tarik atawa musapan lamun diteungeul. Ibu diteungeul ku batur. Amek ye tah. Ngabalasna teh hayang leuwih tarik atawa hayang leuwih laun biasana. Leuwih tarik. Nyebutnya alasanna teh da itu nu ngamimitian. Da itu anu memulai nyebutnya, sehingga dengan kemarahan kita seolah-olah kita membolehkan diri kita untuk berbuat dolim. Padahal lamun ibu diteungeul ku batur kenging teu ibu neungeul deui. Lamun diteungeul ku batur kenging teu neungeul deui. Kenging ibu. Entong sok baper ngajawab teh kenging. Kenging. Tah ieu Bu hebatna Islam teh. Jadi Islam mengajarkan keadilan teh keadilan yang sesungguhnya, lain keadilan anu dihinggapi rasa takut atau keadilan yang berlebihan ketika menyayangi seseorang, tapi betul-betul keadilan yang hakiki yang berimbang dan proporsional. Matak mun aya jelema nu neungeul ka urang maafkeun atawa teungeul deui Bu. Teungeul deui. Benar teh. Atau cuman gitu mah cenah Islam teh ngajarkan kekerasan lain. Islam teh mengajarkan keadilan, matakna dibatasi. Neungeul deuna kudu tah kitu saimbang. Teu meunang leuwih tarik atawa leuwih parah, harus sesuai dengan apa yang kita rasakan. Bisa teu?
Cik biasa teh Bu. Kamu ditenggel ku batur, tang teh Bu batur teh kudu katenggel ku urang teh saperti anu karasa ku urang bisa teu? Hah? Ah, bisa susah. Berarti susah teh bisa teu? Bisa, ngan? Tah. Kumaha bisa? Kan enak mah aya alat pengukur pukulan, Bu. Aya. Jadi lamun ibu hayang apa dia tenggelan teh sakumaha kuatna tenggel aya alat, tenggel kadinya cerak kita ceres keluar. Lamun di permainan mah make palu gitu. Gejret, ceng teh kaluhur. Tak teh ngukur kekuatan dari tenaga yang kita keluarkan. Matak mau ditenggel sakitu teh bret keluar 50 tenaga kuda misalnya. Berarti tah, Bu, sakitu ibu teh kudu neungeul teh. Lamun ibu dileuwihan we hiji misalnya 55 koma make koma we teh geus dolim asupna. Boleh tidak? Tidak boleh. Kudu pas. Kumaha nya Bu nya? Nya atur-atur we. Atur-atur we. Tinggal kewe tanyakeun kumaha gitu nya. Nya matakna. Nah, atuh tidak jadi ribet henteu oge teh ribet. Lamun ditenggel sakali berarti nenggelna sabaraha kali? Cantang tuh. Laras Bu. Jadi engke teh tah ibunya hebatna Islam teh. Nanti kualitas pukulan itu yang menjadi ukuran. Sabab aya jelema Bu 10 kali nenggel nagen we kakak seserian. Tapi aya jelema jeger blek langsung pingsan teu bisa deui eta sakali tenggel. Nu itu mah 10 kali teh kakak seserian deh ayo tenggel sok-sok tak tenggel. Ku sieu mah jebrot gubrak langsung pingsan. Berarti kualitas itu beda dan ternyata Nabi mengaplikasikan itu. Aya jalmi sumping ka Rasulullah Bu, bari pincan sukuna teh. Naon cenah ya Rasulullah tolong tegakkan kisos kepada orang itu. Kunaon cenah Nabi teh? Si eta geus nenggel suku saya. Tingali ku Nabi teh supuna Allah nya tapak tenggel aya. Ceun Nabi teh engke we nya tungguan we saminggu deui. Alim cenah Nabi mah hayang ayeuna. Saya ingin tegakkan kisos ka dia tuh sekarang juga mung diisukeun ieu nya buat ku amok ieu nya. Ceun Nabi teh geus dagoan heula saminggu alim hayang ayeuna. Sok atuh jegeroan jelemana. Panggil we ditanya teh nya bener nenggel. Sabaraha kali nenggelna? Sekian kali. Sok tenggeli sakitu. Jebrot tos geus nya beres balik we. Sekian minggu kemudian balik deui. Ya Rasulullah tolong cenah tegakkan kisos kepada orang itu. Cenah Nabi teh pan geus kamari. Nya cenah nu itu mah ditenggelan teh teh lumpat deui. Abdi mah ieu nepikeun ka naon? Nepi ka pengkor, nepi ka ayeuna can cager-cager. Ceuk Nabi teh tah eta salahna ente teh. Saya kan sudah bilang tunggu 1 minggu. Maksudnya naon Nabi nungguan teh lain menunda-nunda keadilan lain. Bukan mau menunda hukuman. Tapi Nabi ingin melihat kualitas pukulanna nepi ka kumaha tah suku ditenggel ku jelema itu. Itu maksudnya. Jadi kalau ternyata sampai pengkor tah gitu nya. Berarti engke kisos teh nepi ka pengkor. Nepi ka pengkor teh sabaraha kali tenggelan terserah. Jadi satung-tung can pengkor tenggelan. Nah gitu Bu. Misalnya itu mah 3 kali nenggelna nepi ka ieu mah geus 5 kali teh anger jag-jag tenggel deui. Jag-jag ini tenggel deui. Pengkor geus beres. Tah nepi ka kitu Bu. Makanya nanti kualitas yang disebut dengan keadilan itu ya begitu dalam Islam. Mata lamun rek ngabalas kudu setimpal, lamun henteu dileuwihan we jadi doli. Eta lamun budak ibu pasea nyebunya biasana ibu sok nya mun aya adina kitu nya ngarebut barang lanceukna. Biasana ibu miwarang ngelehan, miwarang rebut. Ngelehan nya adina jeung lanceukna ulin. Cocokan lanceuk teh direbut ku adina, ngagorowok mama si dede ngarebut. Tah biasana ku ibu teh rebut deui kitu atawa ngelehan tah eta nya biasana mah titah eleh teh ngelehan da amat tas ageng
Ibunya, jadi we elehan budak-budak teh tiap nepi ka ayeuna teh elehan we. Da salah ngalatina. Nya da ibu mah salah ngalatina budak di dolim kal kang elehan. Sidik di dolim ku adina, dititang elehan. Pan kuduna teh ibu teh mencegah adina ulah dolim deui ka lanceukna. Matak carana teh kumaha? Rebut. Laras. Ngarangke adina teh mikir yen kalakuan manehna teh goreng patut depi ka kolot wae teu ngabela. Justru gara-gara ibu sok elehan. Jadi we lanceukna teh dendam. Oh kitu nya. Geus kitu teh naon? Tah eta ke teh. Leung lamun lanceukna teh sadar lamun lanceukna edan kumaha Bu? Nya edan teh bisa kieu Bu, bisa dendam eta teh lanceukna teh. Kita ngomong kadina awas ya, mamah eueuh ku aing dikepet. Sok sia ayeuna salamat, engke bapak eueuh ku aing kan lebih bahaya. Kenapa? Karena si kakaknya tidak diperlakukan adil oleh orang tuanya. Hak manehna dicokot ku adina. Begitu laporan ka indungna kalaka aa ngelehan. Pan dicat tadi ge alah si aa teh geus eleh teh direbut ku si adina teh. Keur mah eleh terus kita ngelehan. Makanya di kita seringkali banyak orang yang tidak percaya diri, tidak pede, nyabunya merasa da abi mah jalmi laib cenah gitu. Da abi mah jalmi anu nah matak abi mah moal ngajukeun tos we lah. Abi mah terserah Allah we. Teh terserah Allah teh bagus, tapi lamun alasan terserah Allah teh karena ketidakberdayaan itu tidak akan melatih orang untuk bisa menjaga haknya. Mantap, nyebunya dina Islam lain gitu. Rebut heula, rebut. Itu hak kamu. Jadi dina Islam teu meunang urang teh melepaskan begitu saja hak yang menjadi milik kita, nggak boleh. Mantap pas guru honorer demo nyebunya kusabab gajina teu dibayarkeun, eta teh sanu salah Bu? Nu demo atau anu teu mere gaji? Tah kan kuduna mah eta nu dicarekan teh. Dan netizen mah lain kalau nyarekan guru nu demo. Teu balik cenah guru teh teu ikhlas ngajar teh. Lain teu ikhlas eta hakna teu dibikeun. Jadi nu harusnya yang harusnya disorot teh ta eta tanu dolimna. Lain anu didolimna. Ta eta Bu. Makanya dalam Islam itu keadilan itu harus betul-betul proporsional. Sok, rebut. Ceurik adina teh rebut. Jadi we lanceukna teh bingung, rebut. So indungna molotot rebut. Cek lanceukna teh moal mah karunya si Dede. Lamun geus ngomong kitu, puji lanceukna. Da sebab memaafkannya itu lahir dari kesadaran dirinya, bukan karena diancam ku indungna molotot. Jadi si lanceukna ngelehan teh lain pada indungna molotot, tapi kesadaran dia, kasih sayang dia kepada adiknya. Tah lamun lanceukna ngomong kitu, puji. Tah kitu alus kayak isuk bere es krim. Ya begitu, itu cara menghargai hak. Dan kalau terbiasa begitu Bu, si anak itu akan percaya diri, merasa nyaman karena dilindungi haknya. Karena hari ini kalau ibu perhatikan di televisinya punya loba berita kriminalitas itu oleh hal-hal yang sepele. Gara-gara teu diberi duit 1000 ku ninina dipaehan pan ninina. Gara-gara parabot eta, gara-gara parabot non muatan silih kadek pan teh, kenek jeung kenek. Padahal lamun dihitung-hitung mah ongkos teh ngan saukur 5.000 perak. Tapi ngabelaan 5.000 perak nyawa melayang. Begitu murahnya gitu kan nyawa di mata manusia hari ini di Indonesia. Teh naon penyebabnya teh Bu? Penyebabnya teh diantaranya nu tadi. Karena banyak ketidakadilan dalam kehidupannya. Jadi we bom waktu. Bisa jadi budak teh terus nya nurut lain nurut teh ngadaguan waktu. Bisa jadi engke pecah-pecah nanti jeung babaturana. Jadi babaturana korban. Bisa-bisa meledak teh jeung urang, padahal situ teh dibulina mah lain ku urang. Di lingkungan manehna. Ngan
papanggihna jeung ibu gitu pas pisan. Ibu mayarna kurang nih mayar angkotna. Atuh dijebro di teh diteungeul. Eta meledak. Emosi yang telah terlalu lama dipendam karena ketidakadilan. Matak tah nyabunya di dia. Aduh, aya pengumuman sedap ya. Bade nyungkeun pidoana ti ustad sareng jamaah kanggo Ibu Haji Arus. Anjeunna bade dioperasi, mudah-mudahan pasien kalancaran benernya. Dioperasi naon kitu? Oh, mohon lah dioperasi pokoknya mah nyebutnya. Mohon doana sing lungsu langsar, sing naon sehat sabihara sabihari nyebutnya Kang Bu Haji Aris Bu Haji Arus nya kurang teras lajengkeun atas area eta mana makan abdi bagi makanan aja nyeukeun hiji tah nu air mana we tah ieu nah ieu aliting dina HP mah ya nah ini ya Bu ya nah makanya kenapa Nabi mengatakan orang yang kuat itu adalah bukan orang yang jago gelut, bukan jago gulat, tapi orang yang mampu menguasai dirinya ketika amarah. Kenapa? Karena orang sedang marah itu kadang-kadang teu normal sirahna. Makanya kadang-kadang karena tidak normal, orang marah itu suka melakukan hal-hal yang di luar nalar. Ibunya keur ambak mapan salaki ge, ku ibu teh di jejak we di korowot. Gue sadar kakara kok aduh bapak maafkan gitu kan nya bapana ambok ceger we kan ka budak teh nyabok cabok budak geus pingsan kakara kok sadar piring dibalangkeun gelas dibalangkeun atuh kabeh raruksak geus capek nyabunya ambak lapar piring pan eueuh mentak cenah cek orang karama naon cenah orang marah itu awalnya kegilaan akhirnya penyesalan nya siga nu gelo nu ambek mah gitu. Nah, pertanyaannya atau mungkin berarti tong ambek, lain tong ambek tadi ge. Mampu menguasai dirinya ketika marah. Artinya marahnya itu enggak dilarang. Tapi kalau sampai hilang kendali, tah eta nu ulah mah. Jadi kumaha atuh ambekna? Nya saperluna we. Saperluna teh berarti nu tadi teh nu adil teh ambek teh. Matakan kantos sebunya orang Yahudi ini sumping ka Rasulullah ngucapkeun naon assalamu alaikum cenah. Islam apa assalamu alaikum nu diajarkeun teh make lam ieu mah dileungitkeun lamna assalamu alaikum teh dina bahasa Arab jadi beda artina lamun assalamu alaikum artina keselamatan semoga dilimpahkan kepadamu tapi lamun dileungitkeun lamna assalamu alaikum semoga racun menimpa dirimu. Kadangu ku Aisyah eta bujol diwalar ibunya abong awewe mah hambur bacot bener naonnya istilahna. Dijawabna teh. Ai Nabi mah ngajawab tapi ge ngan wa'alaik sakitu we Nabi mah. Ari Aisyah mah ditambahaken wa ghadiballahu alaika wa la'natullahu alaika. Kamu pun semoga kena racun, dimurkai oleh Allah dan dilaknat oleh Allah, dilawih ditambahan. Nah makanya Nabi langsung menegur Aisyah, cenah tenang. Kamu jangan naonnya entong lebay cenah gitu. Kamu jangan berbuat berlebihan. Cek Aisyah teh ai Rasulullah teu ngadangu cenah teh si Yahudi ngadoakeun goreng kana kanjeun. Jadi nyabunya secara manusiawi wajar teh lamun istri keheul bu lamun salakina dijajaleh batur. Nyabunya ibu kayak kitu nya. Mun aya nu ngahina salaki ibu kumaha Bu? Dasar salaki ibu mah goreng patut. Tah ibu bakal ngabalasna kumaha kira-kira Bu? Nya da muhun goreng. Teh sarwana ibu ge nya da salaki ibu mah goreng gitu. Nah eta untungna teh sarwana jadi we teu amek. Ya mah kamu dia amek sok dileuwihan. Tah ku Nabi teh tenang. Kamu jangan berbuat keji. Atau Aisyah teh benernya kalakah Nabi teh kakak ngabela orang Yahudi. Cek Aisyah teh, apa kau tidak mendengar mereka mendoakan jelek kepadamu? Cek Nabi, aku mendengar dan aku kan sudah membalas kata Nabi. Aku menjawab wa alaika. Kan itu teh, sak itu teh ngabalas pas sesuai dengan yang mereka ucapkan.
nyamaneh ge kitu we sing kena ku racun geus ya kitu. Teu ditambahan sing anu kan teu nya Bu. Tah, ini sebetulnya. Tah, orang sabar teh kalau begitu marah tidak? Jadi jelema sabar teh lamun kitu Bu ku hadis ieu amek teu? Amek, anggar jelema sabar teh lain jelema nu tara amek. Amek, tapi ketika dia marah masih bisa menguasai dirinya untuk tidak berbuat berlebihan atau berbuat dolim. Sabab nu tadi teh jelema keukeuh jeung ambek mah biasana sok hayang dileuwihannya. Sok ibu lamun aya masalah jeung tatangga, tajeng babaturan ngaji we ayeuna. Biasana ambekna sok dileuwihan dikurangan. Mau dileuwihan, oh kitu di dieu teh. Nyabunya sok dileuwihan we, malah kadang-kadang batur ge nu teu apal jadi apal gara-gara ibu. Bahkan masalah teh jeung ibuna batur dibawa. Kan kitu teh hayang boga batur ibu ge da ali nyarekan batur sorangan mah capek. Matak neangan batur, neangan netizen nu lain ibunya. Neangan naon ngaranna teh? Follower cenah mun ayeuna mah Bu. Follower teh tukang ieu tuturut munding. Nutur-nutur neangan follower. Untuk apa? Untuk ikut sama-sama marah seperti yang ibu rasakan kepada orang itu. Matak tasiga ayeuna keur usum petisi-petisi Bu eta meunang teu nya. Petisi memboikot Saipul Jamil. Tah kenging teu Bu kikituan Bu. Hah? Duka ibu tara ya tara maca medsos. Ibu terang teu dong isi Saipul Jamil. Bising we ngadongeng Saipul Jamil ibuna tara lalajo pan rugi abi. Ah geus saya tong ditulikeun tara lalajo mah. Kan ieu mah. Tah. Jadi orang sabar teh ya Bu ya. Berdasarkan hadis ini berarti bukan orang yang tidak suka marah. Kade ibu bising pedah sabar, nu kuduna ambek teh cicing we, nepi ka ibu teh gering. Nepi ka stroke teh gara-gara ambek teh bisa dihudahkeun. Jadi lain tidak boleh marah, silakan marah. Kalau memang aya ambekeunana. Yang tidak boleh teh ibu lepas kendali dengan alasan marah. Nepikeun we tungtungna mah ibu teh ngagogoreng turunanana, ngagogoreng ninihna, ngagogoreng akina, padahal hubunganna jeung akina mah teu nyahoana naon aki si ibu eta mah. Ngan ibu teh bakal keuheuh, akina ge baheula meuni persis siga ieu tuh. Kaitkeun ka akina, kaitkeun ka ninihna, kaitkeun ka anakna, hayo we dikait-kaitkeun. Jadi we ibu teh masalah teh jadi lain ka saurang. Tah itulah yang tidak boleh, eta ngaranna teu sabar nu kitu teh. Nah teu sabar, sabab teu bisa nguasai diri dina kondisi marah. Ila mun salaki ibu tara mere bulanan ya punya kenging ambek ibu. Kenging sabar teu nu kitu. Ibu teh di duit bulanan teh telat salaki teh teu tan mere wae can cair wae ya. Geus 3 bulan dapur teu ngebul-ngebul dan can cair. Terus ibu teh ambek kenging teu? Kasalaki kenging sabar teu nu kitu henteu. Nah tergantung ibu sakumaha marahna. Ari lamun marahna ngarembet ka nu lain-lain jojol ibu teh jol mikir ibu mah asa can pernah dibagjakeun ku bapa teh nepi ka ngalungikeun kahadean anu baheula dibikeun gara-gara teu turun nu eta. Kaduhung aing mah kawin ka didinya. Tah jadi we ka didinya nyambungna teh. Tah kade boleh teh. Lamun disambung-sambungkeun ka didinya tah ibu teh jadi teu sabar. Jadi lamun ibu ambek dalam rangka menuntut hak dari kewajiban suami yang harus meresikoi keluarga itu boleh. Kapungkur nyabunya zaman Rasulullah aya sahabat tapi koret Bu. Koretna teh pisan. Ngaranna teh saha? Abu Sofyan. Kan Abu Sufyan teh kadieuna mah lebat Islam. Ketika putu Mekah tahun ke-7 Hijrah lebat Islam anjeunna. Ternyata anjeunna teh terkenal naon? Koret. Tong waka ka batur, ka pamajikan wae koret, Bu. Nepikeun ka naon? Nepikeun ka ceuk paribasana mah mere duit ge nepi ka dipirit teh. Pak, balanja naon? Gula sabaraha? 600. Tah dibere teh 1000 teh pulangan awas atau dipaskeun duitna teh teu dileuwihan
Kacoceng we saeutik da teh amak bu. Nepikeun ka kadang-kadang mah sok telat eta teh. Masihan bulanan teh. Mata istrina nyebutnya Hindun, sumping ka Rasulullah naroskeun, ya Rasulullah. Lamun salaki abdi koret cenah siga kitu, kenging abdi cenah nyokot duit dina dompet salaki teu wawartos. Eta dugi ka kitu buat. Sabab lamun teu dikitukeun cenah eta teh moal cair-cair ieu teh. Cek Rasulullah naon? Cik, ambil sesuai dengan kebutuhan kamu, sesuai dengan hak kamu. Kenging bu. Tapi kade tadi teh harus sesuai dengan yang memang eta teh hak ibu. Kumaha carana? Eta unggal bulan sabaraha ibu ku saroge. Misalnya unggal bulan 1 miliar. Aing ngalamun mah tong saeutik. Da eueuh nyebutnya saeutik eueuh, gede eueuh geus gede sakalian. Unggal bulan 1 miliar, ayeuna geus 3 bulan telat. Punya dina ceng-celengan teh dipepeuskeun we salaki ceng-celengan salaki teh bebeja heula. Hitung 1 miliareun teh. Lamun dileuwihan, ibu jadi doli maling teh. Laras. Jadi kade nyokot duit dina dompet salaki teh teu meunang sangeunana sanajan ibu teh istrina. Kada aya izin. Naha sabab kewajiban suami teh menafkahi, lain kudu mere duit sesuai kahayang ibu lain. Makanya ketika kewajiban nafkah yang biasa tidak diberikan, ibu boleh mengambil tanpa izin tapi sebesar yang memang itu menjadi hak kebutuhan yang biasa. Pas ditempo teh loba duitna, sakalian we satauneun ulah teh. Kalau ibu teh butuh teh bulan ieu ngan ngai duitna loba geus we satauneun. Ngarah puguh amakna cenah ngarasa kalian amakna. Karena lamun unggal bulan dicokotan kan anggar amak. Geus we satauneun entong teh ibu. Tos we sesuai ibu butuhna sabaraha. Lamun teu kitu engke ibu bisa dolim kalebetna. Tah nepi ka kitu teh. Makanya ibunya bukan tidak boleh marah orang yang sabar itu. Jadi ulah pada ibu teh keur ngabahas bab sabar ku salaki didolim teh cicing we sabar jeung ibu apal duit teh dina kopeah aya teh unggal ditanya bapak aya eueuh padahal dina kopeahna aya sakali maksa mah piceun we kopeahna amok tah salaki nah bet amok sing horeng lain amok dipiceun kopeah tapi dina eusina aya tah yang punya jadi kenging eta mah jadi ulah nepikeun ka gara-gara ku sabar jadi we hak ibu teh jadi terbengkalai. Tapi ternyata boleh, yang penting kita bisa menguasai diri. Jangan sampai berbuat dolim dengan alasan marah, dengan alasan kita didolim orang lain. Nah eta bu. Nu kadua selanjutnya wa an Sulaiman bin Surodin radhiyallahu anhu qala dari Sulaiman bin Surad dia berkata kuntu jalisan ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa rajulani yastabbani ketika saya duduk bersama Nabi di situ ada 2 orang yang saling mencaci maki tubuh situ Nabi aya para sehat. Urang masih mending ya punya ibu lamun aya ustad keur pasepan eureun heula ibu teh. Cempeh heula euy aya ustad era ke deui. Ke ustad balik baru pasea deui. Ieu mah Nabi aya di hareupeun para sehat. Saling mencaci, aduh pika sabeuleun ya. Salah seorang dari keduanya itu telah marah. Telah merah padam mukanya dan membesarlah urat lehernya. Namanya nyapan moal nu amak lalaunan. Kumaha dasar beleguk anjeun moal hay posina ge bubu tolol punya ke orang rantang saurah teh nunjukkeun naon bu amak moal aya jelema nu amak lalaunan lemah lembut meni kitu dasar beleguk tah posina ge nyebutnya gogorowokan jelema amak mah ieu teh keur nunjukkeun saking amakna wajahnya merah terus si urat lehernya teh raranteng saking naonna saking amakna. Nah
Kemudian Rasulullah bersabda, sesungguhnya aku benar-benar mengetahui suatu kalimat yang apabila diucapkannya tentulah akan hilang kemarahannya. Nabikin ka Nabi itu teu bisa naonnya, teu bisa ngarepehkeun. Ngan Nabi teh ngomong kieu we, kieu. Hayang leungit bong amokna gitunya. Salaka dieu teh angeup paharang-harang. Ku Nabi teh geus kieu hayang bong leungit amak. Mun hayang ge saya boga jampena ye, cenah aya doana ye. Lamun ngucapkeun ieu bakal leungit cenah amakna. Naon cenah? Maka Nabi lalu orang-orang itu berkata kepada Nabi, maksudnya orang yang merah pada mukanya tadi, sesungguhnya Nabi bersabda, mohonlah perlindungan kepada Allah dari setan yang terkutuk. Eta. Jadi naon cenah jampena nu amak teh Bu? A'udzubillahi minasyaiton. Nah, sabab ternyata cenah amak teh, maksudnya amak berlebihan ya punya. Eta teh ti saha? Hembusan ti setan. Jadi nu amak nama ibu ngan setan teh usul, sok Bu, mumpung keur amak sok Bu terus Bu. Carekan Bu, carekan. Eta teh salakina sakalian salakina. Eta aya budakna teke. Hayang ngaliwat baledog. Eta teh mah ti setan ya punya. Kan punten nya punya jelema amak lamun teu bisa ngontrol teh sok mamantas maneh teh. Mamantas maneh untuk apa? Untuk melakukan hal-hal di luar nalar kepada orang yang ibu marahi. Teungel gaplok itu aya palu ngarah leuwih tarik. Pan kitu teh setan teh. Nah, matak cedabi cenah jampena istiadah ka Allah. Minta perlindungan kepada Allah dari siapa? Dari gangguan setan. PT geus a'udzubillahi minasyaitonir rajim teh amak we Bu anggar kunaon tah? Teu berarti eta setan teh. Eta ke aya tipsna cenah lamun amak ya keur nangtung diuk. Diuk amak keneh ngagoler. Ngagoler teh masalah tidurkan. Lamun geus hudang sare amak keneh wae wudu. Lamun wudu amak keneh heuh eta teh setan. Sebab kan setan teh dari api cenah. Api mah bakal padam ku seuneu. Mata lamun amak keneh wae wudu. Nah, maksudna teh nya punya. Jadi maksudna teh lamun ibu amak ganti posisi. Makanya kalau ibu sedang memarahi anak, entong di satu posisi Bu. Udah pindah. Ngarah naon? Lain ngarah nyabokna ngeunaheun. Mun pindah teh maksudna mah sugade bergeser tempat mah ibu teh jadi nurun dieuna naon? Tensina. Nya tensina ngarah turun terus pindah deui. Nya jadi lain hartina pindah teh ngeker belah mana ya neunggelan ngeunaheun lain eta. Tapi maksudna mudah-mudahan dengan bergeser tempat tensinya menurun. Mata keur nangtung diuk. Da biasa lamun nangtung pun kieu mah amok teh sok leuwih luhur, sok rendahkeun diri urang. Golerkeun, bobokeun, geus bobo mah sugan nya punya. Geus hudang teh amok keneh wae wudukeun, baju teh cai. Nah eta. Terus dan jadi sekali lagi ini juga ketika marahnya tidak terkontrol. Aya kitu mah amak normal sesuai dengan proporsinya teu naon. Justru jelema sabar tara amak mah aneh gitu. Nah, cek Imam Syafi'i mah calaman jelema nu kuduna amak teu amak eta teh siga keledai. Nya keledai teh gambaran binatang tolol nya punya. Nah, tolol kuduna amak ieu teu amak. Tolol teh bataknya seperti keledai. Nah, hanya punya keledai disebut binatang tolol. Sebab ibu lamun apal sifat keledai nya punya keledai mah lamun cicing teh daek maju eta teh lamun ditarik nya punya ditarik itu ka hareup magol we kakak beki mundur. Jadi supaya maju kumaha? Betot buntutna ka tukang, betot kakak maju. Jadi lamun dibetot ka hareup mah magol kieu, amun buntutna we dikitu maju. Jadi disebutna cara gambaran tolol teh. Aya ditarik ka hareup mundur, dibetot ka tukang maju nya kitu. Nu kuduna amak ieu teu amak tah cenah teh siga kaledai gitu. Tapi kalau sudah berlebihan, nah ini yang tidak boleh. Selama proporsional eta teh tetap disebut sabar. Keluar tidinya tidak proporsional atau dolim, maka disebut tidak sabar. Teraslah kagok Bu ya, teraskeun lah.
Dari Mu'ad bin Anas bahwasanya Nabi bersabda, barang siapa yang menahan marahnya padahal dia kuasa untuk meneruskannya, maksudnya melaksanakan amarahannya, nah sabab tanaga bedas ibu mah namun nyakar ge sigana teh wah bisa soek ta kulit salaki da ibu jago bela diri itu amok ke salaki wah orang bok gitu mampu ibu teh tapi tengah lakukeun cenah teh maka Allah Subhanahu wa taala mengundangnya di hadapan kepala, maksudnya disaksikan sekalian makhluk pada hari kiamat, sehingga disuruhnya orang itu memilih bidadari-bidadari yang membelalak matanya dengan sesuka hatinya. Jadi jalmi nu bisa nahan amarah nepi ka tingkat ieu nyebutnya. Padahal ibu teh mampu gitu. Naon lamun nyambok tidak wani ibu teh kuat. Tapi henteu. Nah, cenah orang yang mampu seperti itu nanti pada hari kiamat akan apa? Akan disaksikan sampai seluruh orang itu disuruh memilih bidadari-bidadari yang membelalak matanya. Nah, punya membelalak mata maksudnya naon teh Bu? Gambaran naon Bu? Gambaran geulis. Pan kadang-kadang geulisnya digambarkeun ku naon Bu? Ku soca, mata kayak istilah cureuleu cenah. Eta panonna cureuleu cenah. Teh gambaran perempuan yang nya ya kan da bahasa Indonesia itu terbelalak teh Bu, nya terbelalak teh kieu tah. Jadi lain kieu. Ya punya. Kan eta teh mata teh menunjukkan salah satu ciri kecantikan ya teh. Lain bolotot kieu lah. Maksudna mah ieu teh nu geulis. Tuh Bu, nu buka dipilih. Kayak kan bidadari nya punya kan ibu mah istri nah milih bidadari nya tuh bidadara lah awi mah lamun nu nahan amakna istri pamagat berarti bidadari ya itu payu ayeuna tenang we sing sabar we gitu ngarah naon ngarah menang bidadari terbelalak lain nontot panonna sieun nontot panon mah tuh sampai silakan ya sok milih nu mana we bebas yang dia sukai. Kenapa? Hadiah bagi orang yang biasa menguasai dirinya ketika marah. Jadi tidak boleh marah? Bukan, tetap marah mah silakan, itu mah hak. Tapi jangan sampai lupa diri atau berlebihan. Mata orang sabar mah ketika marah pun masih mampu menguasai dirinya. Jadi punya ya, terakhir ya. Dari Abu Hurairah, sesungguhnya ada seseorang datang kepada Nabi lalu berkata, "Ausini, wahai Rasulullah, berikanlah kepadaku wasiat." Naon wasiat teh? Ari wasiat teh naon perkara-perkara yang akan memberikan manfaat. Wasiat di dieu. Cik bere nasihat-nasihat lah cenah manfaat. Tadina hadis lain mah aya tambahan Bu, ya jalmi teh ya Rasul minta nasihatilah aku tapi tong panjang teuing cenah. Jadi tiba heula nya Bu nya jelema lamun ngaji hayangna gancang atau lila Bu. Tiba heula teh si gaya. Ya ka Rasul nepi kana awal ya Rasulullah bere abi nasihat tapi tong panjang teuing cenah. Nah cenah supaya aku bisa mengingat dan mengamalkannya. Eta intina mah. Ternyata di tedunan Bu. Ku Nabi teh diberi nasihat nu pondok naon la tagdob kamu jangan marah geus sakitu teh ngahuleung kan sakitu aya nu lain la tagdob kan sakitu tuh nya jelema mah da kitu jabunya ongko tadi hayang pondok nasihat teh geus dipondokeun hayang panjang kurang da kitu jelema mah aya geus panjang hayang pondok geus pondok hayang panjang keur garing hayang hujan geus hujan hayang halodo mata nutur-nutur jelema mah capek Ibu. Sok we Ibu hirup geura nuturkeun ka hayang jelema sapoe we. Aya bahan Ibu eureun hirup. Nya. Teu kudu hese-hese contona mah baju we. Nutur-nutur ka hayang jelema da aya bahan meuli baju atuh Ibu. Make baju ieu aya nu protes. Ih, meuni genjreng ganti atuh. Ih, meuni hideung melekmak cenah. Ganti atuh ku bodas. Ih, meuni kontras eta kulit jeung baju. Ganti deui make batik. Meuni teu katempo beungeut cenah batik we hungkul. Ganti deui. Tungtuna mah aing mah tadi baju we.
Di baju Bu bakal aya nu ngakritik teu? Aya we. Jadi jelema mah moal bisa leupas tina kritikan. Mata lamun ibu hirup bersosial, kemudian ada pro kontra dari manusia, eta teh kudu dinaonnya, kudu dimaklumi we, teu kudu jadi stres. Ini serba salahnya urang mah hirup tata kudu kitu Bu. Geus sih mata lakukan apa yang ibu yakini benar dan tidak melanggar, itu saja. Batu rek ngomongkan itu ka dia ge Bu. Ibu cenah mending ngontrak wae. Nah, jadi ibu teh nyamunya sedih we ka salaki. Ibu teh ngontrak we cenah mending teu izin, ibu jadi kontraktor mang tahun-tahun. Ulang ibu teh. Pek teh boga imah, kajeun meuli leutik cenah imah teh. Mending kena kontrakan nu kamari lega. Diomongkeun we anger. Ngontrak jabunya sok stres. Jadi kadang-kadang urang teh jadi minder we. Nah, da ibu hayang hirupna nuturkeun ka hayang batur, capek Bu. Jadi mun hirup mah mending keneh ikuti apa yang sedang kita rasakan. Boga budak ku budakna, teu boga budak ku teu boga budakna, diomongkeun pasti sok sanu teu ngomongkeun jelema. Pasti we nyabunya ta ibu ngaji kieu aya nu ngomongkeun teu. Ta ibu ngomong masker siga kieu aya nu ngomongkeun teu. Aya teh ngan teu ngomong hungkul ka ibu gitu. Pek kalau digigir eta cenah mereka mulai nyengso cenah eta naon masker. Jamu. Eta kalau masker dipakai dina tarang sudah teu paralantas. Maskerna eta mah murah da mah. Pasti eta mah maskerna masker urut. Ayo we diomongkeun mah capek Bu. Entak teu make masker teh lah teu diomongkeun. Da ngomongkeun kan. Tah teu di masker cenah ustaz nyontohan teu bener. Serba salah nuturkeun jelema mah. Tah ceuk Nabi teh jangan marah. Cik Rasulullah nu lain deui jangan marah nepi ka 3 kali. Ongko hayang saeutik aya geus saeutik menta deui. Nabi teh geus we eta. Nah, kenapa Nabi menasihati jangan marah kepada orang ini? Kayak ieu jelema gede amak atawa jelema kuuleun ieu? Terang kuuleun teu? Artinya kuuleun teh nya cara amak sih. Ari Nabi mah mere nasehat teh pasti sesuai jeung kondisi nu bere nasehat. Jadi kenapa Nabi nasihatnya jangan marah? Karena orang ini yang bertanya itu orang yang suka marah-marah. Jadi bukan tidak boleh marah dalam artian umum, tidak boleh. Tenu tadi teh marah yang sampai tidak mampu mengendalikan diri atau marah yang berlebih. Itu marahna proporsional sesuai dengan kemarahan yang harus dimarahi, eta mah wajar dan itu mah tetap dikategorikan sabar. Teu sabar teh lamun ibu teu ngalawan pisan atawa ngalawan tapi berlebihan. Nah itulah barangkali hadis-hadis yang berkaitan tentang sabar. Masih ada itu Bu, masih kena aya ya kena ya. Jadi memang Imam An-Nawawi sengaja ini hadisnya banyak tentang sabar karena memang tadi itu tuh banyak orang yang keliru memahami sabar sehingga sabar teh kesannya jadi sesuatu yang sangat yang sangat sulit dilakukan. Padahal kesabaran itu adalah sesuatu yang akan memudahkan kita. Lamun aya jelema hese eta teh lain sabar, tapi geus leungit kasabaran. Dalamun masih kena sabar mah ibu teh masih kena bisa ngahampura maneh, nyebunya bisa kena ngabubungah keur sabar mah. Lamun geus leungit sabar tadi dinya aral kakara keluar gitu ya. Makanya itu barangkali yang bisa saya sampaikan. Insyaallah nanti kita lanjutkan lagi di bulan depan. Sekali lagi ini doanya untuk Bu Haji Arus yang mau dioperasi, mudah-mudahan lancar, kemudian memberikan yang terbaik, diberikan yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.